Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiai cenah ieu kaganggu. Kunaon tadina ieu ngawirid waqiah. Oh mabok waqiah. Pajore eta jelema mabok waqiah. Ieu ge jore mabok dalail masa mabok. Sholawat jeung Quran moal ngamabok. Moal ka jeung kumaha geus jamin. Pandalail teh sholawat. Al-Quran teh kalamullah moal aya anu edan ku maca Quran, moal aya nu edan ku maca sholawat, edan maca Quran, edan maca sholawat eta hayang bae ngeunaheun embung jeung jelema eta edan Quran. Ari ieu mah edan walawa lain Quran, dirina kosong teh. Ngan kebenaran keur maca Quran ulah disalahkeun Quran moal Quran mah. Moal, kuari cerita eta keur ngawirid inro itu ada asar, eta mah gedean pelet nah dimaksud daripada Quran. Atuh sia teh ya, itil pelet. Quran sakitu mahal pake ngawirid lu bau beon. Tah nu nyahoeun mah kajeun teuing itu dalail tinggal dalail lain teu bagus, dalail teu cocok jeung dirina. Begitu dibaca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad encan kebel maca kiai ku ngeunaheun teh awak hararampang atuh pasti hampang nya maca nangan 7 sebab diri sia baca aya maca dalail mah kudu kontinu poe Jumat poe Sabtu poe Minggu bang awas ya dikutuk ku sahibud dalail mun teu dibaca awas saja lo manungis biasakan macam mantak ayat 2 tahap dalail teh mun teu dibaca etalah didoakeun batalna kadeleuna walah wahweuleuf lantaran aya syarat-syarat jeung kaistiqomahan anu kurang bahaya kos hizib ripai kos hizib nasor sing hade teh kos karar itu termasuk dalail geus ieu mah ringan-ringan bae mun urang deuk hayang sugih maca waqiah teh kudu jeung doa-doana lamun jeung doana ijazah khosoh ngaranna aya doana babari teh mah doa kos kitu mah nu penting mah urang mah asal deuk geus baca waqiah engke geus sugih sorangan ji atuh ulah haju ngadadak kakaraget 3 baca waqiah haju hayang sugih bae ti kuari macana waqiah asal nu sare baca asal nu sare engke 5 10 tahun karasa oh jaheung ngeunaheun urang teh keur ngaji ieu teh mulia keur ngaji teh nu ngadengekeun lain sakadar jelema bae lantaran ketika didengungkeun ayat-ayat suci Al-Quran malaikat ngadengekeun hiji-hijina huruf teh aya timbul malaikat 10 hiji huruf timbul 10 hiji huruf timbul 10 darariuk di dinya urang teh keur ngahiji jeung malaikat wah berarti mulia jasa kunaon tuh hayang gegeraan balik geus dula deuleu wae kajem angel teh ieu kiai ieu sial jasa aing boga janji hiji atuh kakak mah kakak bae ka ditu tempat eta tempat ikir cerita tempat pada urang jadi lamun urang nyaritakeun hakikat teh kos kitu tah tempat mana kok urang hayang gegeraan aya naon di jerona ketika urang embung ka masjid padahal tempat nu mulia kok urang embung ka masjid aya naon ketika majelis taklim mulia tempat eta teh kok urang embung ka majelis taklim aya naon datang mah datang ke pengajian tapi di handapeun tangkal Ambon we betah didinya aya kuntilanak masalahnya kuntilanak bikana taunya lalakina betah nah aya naon di diri urang ketika aya masjid urang teu betah asup ka masjid aya naon di diri urang ketika geus asup ka masjid hayang gegeraan keluar aya naon di diri urang aya majelis talim kok embung ka majelis aya naon di diri urang ketika geus asup ka majelis talim kok hayang gerak keluar kuari di imah urang urang boga kamar khusus betah jasa di kamar teh lantaran aya pamajikan urang tempat curhat zahir batin curhat luhur handap tah guari orang boga kamar tesa kedeng jangka waktuna 1 tahun 2 tahun ja awal nama orang telah leng-leng ibadah teh kabelah dieu ngeunaheun istiqomah di kamar eta teh bisa tahajud bisa salat hajat kemudian bisa salat duha di kamar eta teh aya kenikmatan di kamar eta teh kunci ku urang kamar ngeunaheun jasa ta eta kamar teh ya henteu sambarangan
di kamar eta nu mantak abuya selalu didinya baik boga kanikmatan data didinya secara zahir malah sapira bangunan kos gitu tapi secara batin didinya aya kanikmatan nyana dibukakeun hijab antara dirina jeung Gusti Allah aya lazat ibadah sabodo sedek nuleukeun deukeun teh sedek nulu sedek teh sabodo aing mah aing di dieu bae aing aya nikmat eta tempat teu sembarangan. Nah gitu kene kamar urang ketika kurang dipakai terus ibadah malaikat datang hadam malaikat ibadah mah terus ka urang ke kadang-kadang ngahudangkeun ka urang geus lila mah urang teh sare ieu geus waktu da ieu jam 2:30 biasa hudang can hudang ke dihudangkeun ku jana tet hudang bareng hudang jija pocong orang tetangga nu paeh teh sial jas moal tete aya hadang urang biasa karasa kurang karasa suku teh dikitu-kitu urang usah sah ulah sieun eta hadang urang terus urang ibadah mantep nah kuari geus maca Quran urang maca Quran teu sakabehna Quran nu ku urang dibaca teh aya lazat henteu aya hiji-hijina ayat nu nikmat ka urang di mana kurang maca Quran bari tadabbur ketika ayat hiji ayat anu menyentuh terserah ku Allah dibukakeun hijabna ayat mana macam-macam kumaha wali Allah bae mungkin bae ketika maca Yasin wal Qur'anil Hakim Allah mere hijab blak didinya eta ayat teu sembarangan pastinya mengulang lagi ngeunaheun ayat eta teh aya kenikmatan tersendiri batur geus teu nyahun dibaca ku batur ku kumaha ge sabodo aing ngeunaheun jasa aya anu man la a'budu alladzi fatarani wa ilaihi turja'un ngeunaheun di dinya teh ta eta bae dibulak-balik bahkan aya hiji waliullah salat eta baca eta nya mah salilah hirup eta bae lantaran eta keur dibukakeun hijab geus moal leuwih moal aing moal macan nu naon deui eta bae kajeun ku kumaha ge eta bae ngeuneuh eta bae geus cenah mah aya waliullah anu pas dibukakeun hijabna lazat teh jeung Gusti Allah teh surat hal ataka haditsul ghasyiyah wujuhu yawma idzin khasyiyah amilatun nasibah tasla naran hamiyatan tusqa min 'ainin aniyah laisa lahum ta'am datang kadinya teh dibukakeun hijab ku Gusti Allah geus edan kadinya engke rakaat kadua eta deui engke babacaan unggal page bismillahirrahmanirrahim hal ataka haditsul ghasyiyah lantaran ngeunaheun jas engke ge aya nu menta cai ge hal ataka haditsul ghasyiyah majur lantaran nyana kerasa jeung Allah pan anu nyageurkeun teh Allah sedengkeun nyana boga rasa keur babarengan jeung Allah nyana teh boga rasa eueuh nu aya mah Allah teu kudu dijampean fuh hah eta cai nyeri beuteung fuh hah tanyakeun kumaha eta paeh teh apa baca keur paeh tah eta lagos kitu terus we ayat-ayat nah babacaan nu mana anu nikmat engke dibere urang zikir sesuai jeung petunjuk guru awas tarik napas la ilaha illallah tarik la ilaha terus kadituna la ilaha illallah la ilaha illallah pan zikir teh endek lalaunan teh hartina mah endek teu gancang-gancang la ilaha illallah la ilaha illallah lalaunan sorangan la ilaha illallah la ilaha illallah engke beda zikir nu geus dimorokobahan jeung ditapakuran mah ketika maca la ilaha illallah teu aya pangeran wajib disembah Allah naik teu aya nu dimaksud inggal ti Allah naik deui eueuh nu dituju kecuali Allah eta teh geus ngumpul sagala rupa dikencenkeun urang la ilaha illallah ulah di eraban hakna lamun kenceng mah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah urang dek cepet mah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah engke aya ngeunaheun teng ngeunaheun jam sabaraha pernah ngeunaheun keur zikir nu mana pernah ngeunaheun
aya zikir lambat diberengeuna bakal lambat bae kana jelema artina lolobana lambat bae aya nu diberengeunahna teh keur kenceng bakal kenceng lolobana zikir teh eta urang mah jal lambat teu ngeunaheun kenceng teu ngeunaheun emang urang mah kos kitu. Nah aya jelema dibere lambat jam sabaraha kadang-kadang teh nya nama zikir teh jam 11:30 mandi ngala wudu langsung cicing diuk sigrep kunci jam 11:30 berang saat batur macem-macem di pasar di kantor di jalan nu kempes ban segala macam geus macem-macem lah jam 1 nya nama di kamar sorangan la ilaha illallah pepegatan jeung alam sekitar nya keur Allah kok jam sakitu sih pernah menemukan jam segitu teh keindahan kenikmatan akan diulang lagi jam sakitu aing mah pernah manggih ngeunaheun amat zikir teh kos kitu kunyana waktu diberengeunna ku Allah teh diberengeunna kumaha silana kumaha sikapna kumaha cara zikirna bakal ngulang sorangan nyana bakal ngulang sorangan geus pernah dipanggihan kunyana seperti eta jeung batur bakal lain deui kangeunahanana masarua ngan beda tingkahna atuh ulah salah teh mah kos kitu mah si ieu mah jam sakitu diberengeunna mengulangi deui diukna kos kitu carana kos kieu si itu mah lain keur ngeunaheun teh tengah peuting diukna kitu-kitu aya nu ngeunaheun bari nangtung zikir teh bari nangtung zikir teh pernah dibere ku Gusti Allah aya hiji waliullah kieu keur ngobrol beta jeung jelema dibere taufekna ge harita ku Gusti Allah tak we ka jero hatena teh Aisyah ngobrol jeung makhluk aing tilok husu ai ka aing Aisyah jeung makhluk husu amat keur ngobrol kitu tah dibere aja heueuh nya pepegatan langsung tah harita keneh keur jeung tamu-tamunya nanyana eta ke terulang teh kitu bae aya kangeunahan waktu diuk di dinya teh nikmat deuk aya tamu deuk eueuh geus bae diuk bae di dinya mantak senyata saya jelema nu diuk bae kos kitu teh bari ngabaso sia eta. Keur ngeunaheun eta je. Eta lah terserah dirina masing-masing. Nu pernah dibere ku Allah keur kumaha, mangga aya jelema ye. Guguru, sageusna guguru tarekat maksudna. Henteu bisa nyana kholwah, teu bisa hese amat ieu kholwah teh lantaran nyana berkecimpung di yayasan. Teu bisa atuh. Lantaran setahun, 2 tahun, 3 tahun teu bisa Allah mere penyakit stroke teu bisa leumpang ku ari nyana di kamar bae sakjadana aing mah ieu diobatan moal diurut moal endek ibadah bae ka Allah lantaran sakalian boga ti guru lah geus bae kholwah bae nyana terus bae bisa ya kacai mah sorangan ngarayap-rayap geus anak-anak nak kabeh mau ka rumah sakit moal abang manggeus kumaha Allah bae dek anu ngurut ente terus bae nyana zikir bae selama 7 tahun aya nikmat ngeunaheun amat ti horeganan Masya Allah Gusti tambah deui panyakit abdi Gusti panyakit tambah deui ku ngeunaheun di jero panyakit horegan aya kanikmatan saat jana dibere stroke dipake zikir ka Gusti Allah Allah mukakeun hijab antara dirina jeung Gusti Allah secara lahiriah pamajikan jeung anak dedeuheun jeung nyaheun hayangeun mawa ke rumah sakit tapi di satu lain nyana ngadoa ka Allah Gusti tambah penyakit abdi sebab ngeunaheun biasa meureun mun ditambah penyakit tambah ngeunah ka Gusti ji atuh deuk kumaha deui teh rahasia pribadi teh urang boga pamajikan hideung tapi ngeunaheun kada hate nya pendeknya hideung cak kabehan teh cak dulur-dulur pegapkeun sia mah jak kasep jak sugih aing siap deui miangan deui he teu ngeunah rupana ora pira tapi rasana itu pribadi itu gitu lain di kumaha tuh atau teu bisa dikitu-kitu can puguh gelis can puguh nun molek dan lain sebagainya bisa ngahibur dirina tapi ieu mah geus jelas hideung nyungir pendek beke tapi kok ngeunaheun ka hate kumaha ngeunaheunana ketika nyana neuk mandi dibawakeun anduk ketika manehanana isuk-isuk hayang kopi apa hayang susu dibawakeun ketika deuk ka mamana sendal dan lain sebagainya ketika dek sareke di kepangebutankeun heula
ketika ada eksara pemencetan heula ketika ada servisna pohara iya teh mah hasa ninggalkeun ala kan nu kieu bae masyaallah kutang geus ngabeldeh ti heula kadang-kadang jeung nu geulis mah muka kutang ge angel datang ka turun deui temperatur aduh Gusti Allah ji atuh hideung tinggal hideung aya nyana senangin agung geus mantap kolot mah hebat mah sia bahagia jeung pamajikan sia alhamdulillah geus abah mah ngadoakeun bae padahal hate abah nama teureuseupeun ka awewe eta maksudna teu saimbang amat sia mah jak tasep kos bapana waduh tapi ternyata boga iya atuh geus jodohnya terhibur atuh geus ulah sok ajul dihihileudan ieu mah dihihileudan aing aja nyeuleus sia teu sregep pasana lah kawinkeun bae ku abah ja aya keneh loba keneh eta mah geus tinggalkeun atuh jadikeun nu kadua katilu abah kolot blon eta kolot atuh batur geus terhibur jieunan atuh geus nah ieu hiburan hate engke dibere ku Allah tanda hiburan karomah ngaran setiap jelema bersyariat bagus engke kadeuleu ku batur teh wah hebat amat salatna lain rapih ketika ditorekat engke bakal kadeuleu andiukna jeung hilimna ketika engke jadi wali dibere karomah jangan hibur dirina bahwa dirina diangkat jadi wali dihibur ku Gusti Allah karomah teh hiburan kos para nabi dibere mujizat dihibur ku Gusti Allah hiburan para nabi, para rasul diberi mujizat, hiburan para wali diberi karomah. Kumata diantarana mundahar gembul teu subuh-subuh. Eta karomah eta. Campur genderuwo. Macam-macam karomah nu dibikeun ka para wali hanya dirina lah nu ngarasakeun makin dibere karomah dihibur ku Gusti Allah makin tambah keyakinanna ijah makin loba karomah makin embungnya ngadoakeun Gusti cabut karomah abdi cukup abdi mah teu kudu dihibur ku karomah abdi mah abdi bae kanyahoan ku Gusti ulah aya nu nyahoan boro batur pamajikan jeung anak ge kapangkat abdi ulah Gusti cukup abdi bae jeung Gusti cabut karomah embungeun teh dibere karomah teh wali asli mah aya urang mah teh tuh aya teu terek ditawa mah eta can sakumaha encan sakumaha eta golok sakitu pojeunna bedil ka aingkeun aing mah ngebul aja bae jadi tembong-tembong eta mah karomah cisokan mah kos kitu mah nangawirid atawa make pelor jeung cawa Ambon aja diangsulkeun ka luhak tahan kapaciri cedik tara sunggunan tah mah pas kitu mah nu boga karomah mah ketika haji wali mah dibere bae ku Allah pasti tah mah geus dibere bae geus aya bae engke nyana ge tercegang kok kitu kok kitu menta ka Gusti ulah Gusti jadinya nama lamun ditoler-toler ku masyarakat teh dianggap jelema nuhun alhamdulillah teu kanyahoan ketika aya jelema henteu nanya ka nyana alhamdulillah ketika nanya mananya bae tapi henteu ngahormat alhamdulillah rabbil alamin aing teu kanyahoan ku Gusti Allah tah eta bungaheun nyana mah aya urang mah lain budak kapangijeng aing nanyana mamang bae pan aing kiai goblok teu budak oh teu budak aing kiai sia kunaon mang haji deui puyeng aing mah kasia. Nah, itu kapangi di jalan. Sasalaman kos babaturan mah aing teh hayang kapangi jeung saya teh kunaon kadaanan cium tangan mah. Tuh ieu mah kos salaman kos kitu bae. Resep aing mah. Bejakeun cium tangan kitu. Eta mah kiai Golkar tau kos kitu mah. Jelema anu deket ka Allah mah makin teu kanyahoan ku batur, makin teu dihormat alhamdulillah. Makin teu disebut alhamdulillah. Rabbil alamin makin ditoler-toler alhamdulillah geus ngobrol lagi jeung budak hayu jeung kolot hayu jeung nini hayu komo jeung rendang orang madoy eueuh jarak sebab naon geus teu kadeuleuan manusia nu kadeuleu eta adalah hamba Allah aya Allahan geus saya ka Allah nah kuari geus tina babacaan wa kadzalika tafdilul azkar bihadzal makna wa tafdilu ba'du shalah 'ala nabi
zikir-zikir nu mana anu ngeunaheun di dinya aya keutamaan, doa nu mana nu ngeunaheun ka dirina, babacaan nu mana nu ngeunaheun ka dirina, shalawat nu mana nu ngeunaheun ka dirina. Aya jelema dibere dalail ku hiji kiai, bebejala ka kiai hakikat, mama ulah abdi geus ijazah dalail di kiai anu haju kuari dibaca bae ku abdi asana teu ngareunana ulah dibaca ku sia, ulah cak mama ulah ieu cenah geus ijazah makana ijazahna ijazah wajib, kajel ijazah wajib tinggalkeun edan sia. Maca dalail teh lain nikmat malah puyeng atuh tinggalkeun. Aju kudu baca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi eta bae sia mah. Lantaran percaya aja kiai hakikat, tinggalkanlah dalail kuari dibaca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nanya deui ka guruna, ka guru hakikat teh anu dianggap hebat, kiai maca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sabaraha? Ulah loba-loba 7 bae. Sitik amat. Hayang keneh dia 11. Kiai hayang keneh 40 hiji. Kiai yang kena enggak edan sia ke edan Allahumma sholli itu bagus. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kiai cenah ieu kaganggu kunaon tadina ieu ngawirid waqiah, oh mabok waqiah pajore eta jelema mabok waqiah ieu ge jore mabok dalail masa mabok sholawat jeung Quran moal ngamabokeun moal ka jeung kumaha geus jamin. Pandalail teh sholawat, Al-Quran teh kalamullah, moal aya anu edan ku maca Quran, moal aya anu edan ku maca sholawat, edan maca Quran, edan maca sholawat eta hayang bae ngeunaheun embung jeung jelema eta edan Quran. Ari ieu mah edan walah lain Quran, dirina kosong teh. Ngan kebenaran keur maca Quran ulah disalahkeun Quran moal Quran mah. Moal, wari cerita eta keur ngawirid inro ayatu ada asar, eta mah gedean pelet nu dimaksud daripada Quran. Atuh sia teh ya, itil pelet. Teu naon Quran sakitu mahal pake ngawirid nu bau bohong. Tah, nu nyahoeun mah kajen teuing itu dalail tinggal dalail lain teu bagus, dalail teu cocok jeung dirina. Begitu dibaca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad encan kebel macana teu kebel bebeja kiai ku ngeunaheun teh awak hararampang atuh pasti hampang nya macan angan 7 heuh sebab diri sia baca aya maca dalail mah kudu kontinu poe Jumat poe Sabtu poe Minggu bang awas ya dikutuk ku sahibud dalail mun teu dibaca awas saja lemah nunggu biasakan macam mantak ayat 2 tahap dalail teh mun teu dibaca eta lah didoakeun batalna kadeleuna walah wah weuleuh lantaran aya syarat-syarat jeung kaistiqomahan anu kurang bahaya kos hizib ripai kos hizib nasor sing hade teh kos garar itu termasuk dalail geus ieu ringan-ringan bae. Men urang geuk hayang sugih maca waqiah teh kudu jeung doa-doana lamun jeung doana ijazah kosong ngaranna. Aya doana babari teh mah doa kos kitu mah. Nu penting mah urang mah asal deukes baca waqiah engke ge sugih sorangan. Ji atuh ulah haju ngadadak kakaraga 3 baca waqiah haju hayang sugih bae. Ti kuari macana waqiah salna sare baca salna sare engke 5 10 tahun karasa. Oh jaheung ngeunaheun nikmat jasa. Mantep mun dagang maju dagangna mun tani maju tanina atawa urang kumaha ge dijamin bae geus ku Allah eta urang teh istiqomahna. Nah ieu wirid sholawat nu mana nu ngeunaheun ka urang ketika urang ngeunaheun di dinyalah aya keunggulan geus ieu awak urang wadah masjid wadah gunung-gunung itu wadah waktu ge wadah wiridan ge wadah kemuliaan jeung darajat urang di mana urang keur pasna eta di dinya keur dibere kanikmatan urang ayeuna wirid kapasrahan urang ka Allah masrahkeun diri ka Allah wiridna teu hayang nanaon ketika mata ceuli irung dipasrahkeun ka Gusti Allah asa lain urang asa Allah bae urang teh asa didieukeun dilempangkeun asa urang dikicepkeun didengekeun ku Allah engke bakal dibere ngeunaheun ku Allah tret poho ngeunaheun zikir ge la ilaha illa asa di mana
nikmat kan eta hayang terulang deh hese kapasrahan urang nu dinolkeun sama sekali nolkeun diri urang teu sambarangan mentak ge berangkat deui tah nyana ngadoa ka Gusti kon teu terlalu dibere henteu terus dibere cek Allah aing ngresep ka sia mun cara ngorandang mangorandang waliullah ke sabulan dibere sabulan teu sabulan dibere sakali ke sabulan dibere sakali jadi sabulan ngan dibere sakali kanikmatan nyana bebeja ka Gusti ketika dibere kanikmatan unjukkan Gusti kok abdi diberena sabulan sakali cak Gusti mun cak bahasa urang ilham aing resep ka sia mun cara ngorandang mangorandang tak ka aing neuleukeun ngorandang sia aing resep mun cara naik mah morosot deui naik deui morosot teh tak aing ku sia aing neuleukeun sia naik morosot resep tah eta geus kitu teh resep biasa tah urang lamun boga kabogoh tah urang teh ayeuna nyili bae kabogoh urang neangan tak urang teh ku di teanganana resep waduh neangan ka unggal jelema nyana nyumput bae neangan ka dieu tak eta teh indah jasa waduh asa jadi raja koang-koang di teangan tak aing teh resep di teanganana ku sia asa bener aing teh ieu teh dipake dade dipake kanya asa jadi mutiara lamun urang bobogohan boga bogoh urang teh neangan kesel urang cenah bogoh kan teu neangan heran aing mah berarti ieu mah wah kamu plase ieu mah ieu asana cinta monyet ieu mah ieu ih lain cenah cinta kebo gitulah mun urang dibanding-banding malayang geus dah nyaritakeun hakikat ayeuna ku urang dicontohan ka kahirupan urang teu beda ngan hanya sekedar supaya kaharti bae kitu jeung kitu tah Allah teh nu mantak aya 40 ilham nu dibukukeun ku Tuan Syah Abdul Qadir lamun Kangjeng Nabi mah mukjizat Quran bentukna mun Tuan Syah Abdul Qadir mah ilham dikitabkeun aya tek-tekna tah kula keur bisa irham jeung Gusti Allah anu dibere ilham ku Gusti Allah anu aya kitabna na etalah para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala seakan nyana ngobrol jeung Gusti Allah nah kitulah keunggulan tempat kitulah keunggulan zikir kitulah keunggulan maca sholawat nu penting urang sing loba zikir loba babacaan ka Gusti loba maca sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.